Para mitra anu mulia, waktu kasugri kaundangmu di mana welingihna, nu sami-sami ngadangukeun acara dongeng enteng pangbeberamana, Mang Jaya ngaturkeun nuhun di channel YouTube ieu para mitra di Mang Jaya Official. Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberamana. Kasugri kaum dangu di mana welingihna, mugi-mugi aidina kaya sehat walafiat. Salamina kaya panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dongeng ieu tadi jadi sebatkeun judulna Cenagan Salhabi karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ka-18. Atu para mitra ai dongeng teh di hadesa-hadesangkan saya di alus-alusangkan payus di reka-reka malar jiga cenah kitu nya. Kitu ai dongeng de para wargi, kitu di antawisna. Janten bilih anu kasabit nami kasabat tempat. Atu para mitra ieu cenah para mitra nu aman urang garut. Wan Ahmad urang garut ya para wargi. Janten bilih cenah anu kasabat nami kasabat tempat. Hapunten. Sareseura Wan Ahmad teh sengaja nyarioskeun nyaon teh gambaran-gambaran anu aya di mitra cenah sanes namun ieu mah mung sakadar dongeng. Dongeng pangbeberamana. Nuti acan WhatsApp kerai lonceng sang like-na di toel bae. Nubade komen mangga komen naon bae oke. Nyangkakeun nubade ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan mangga nyangkakeun carios nyambung judulna Gansal Api karangan Wan Ahmad dina bagian ka-18. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Api. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna nincak bagian ka-18. Para mitra anu mulia, sabot Gansal Api geus bijil deui ti jero pangkeng. Atubah dawung ceuk kayakina nama geus mulang deui ka tempat matuhna. RK Sodik para mitra, staf katut sawatara urang tatangana arunggah. Basa RK Sodik mah cenah rek mepelingan ka Gansal Api, bagong nu kungsi diiburkeun. Peuting eta ngulampreng deui ka jero lembur. Padahal ari di jero-jeroan nama RK Sodik, kalaporan kunu ngarintip hayang ngabuktikeun hagan salhapi teh geus aya di imahna atawa di luar kene. Jadi hartina mah RK Sodik harita teh keur nyeko. Barang srog harita para mitra ku Gansal Api ditarima taya anu teu colohok ceuk panyurigaanna mah Gansal Api pasti moal aya di imahna da keur robah jirimna jadi bagong kajajaden tea. Ari heug ngabagiakeun meni sidik pisan kakara pisan hudang sare ceuk panenyo manu arabus mah panon semu cinue jeung celeuyeu puguheun ari nyemas itok mah panon oge barareuh keneh. Aduh nyaya kajantana naon kitu Pak RK meni asa rareubas teh jungjung kuring teh, tanya Gansal Api meni asa ku bisa. Pikeun sakedapan mah RK Sodik ngarasa bingung oge nu dipicuriga keur mamalihan. Kalah tumanya dariana keur tapi bubuhan RK Tuladan Turta taya beakeun aka meni gasik nembah teu eleh daria. Langkung tipayu nada dihapunten ka agandai sungun. Wiresim kuring sapara kanca ngagaruahkeun anu nuju laleson panginten. Hehe, kaganggu sungun. Tembal RK Sodik. Tuh Pak RK malihana. Ari sakawita mah nguping nu ngaguru bade kaluar sungun. Nanging bet kapayunan geuning. Hehe, bade sakantenan tumaros aya kajantenan naon jeung kitu? Tanya Gansal Api beuki lantip miceun salasa. Sangkan kacurigaan tatangana leungit saharita. Umawi atulah meniku ayaya wae agan. Sun ieu marurang kali rona menakan di bagong sanggemna teh. Rupina mah sumuna gan bagong nu sasa panginten. Kudan aya bagong. Ceuk Gansal Api siga nu heran bari para mitra sadaya.
kulit tarang ngariut bari ungut-ungutan. Yak tos anu mawi ngahaja wengi-wengi nepangan oge maksad simpuling teu aya sanesung. Bade ngawartoskeun ka agan, boh bilih bae wengi-wengi aya maksad lungsur di bumi mugi kadawas paosung. Jelarna eta satu leuweung teh teu kapanak ka mana losna agan, ceuk RK Sodik bari ngareret kanu milu Arabus harita. Aya-aya dugi ka ieu Pak RK. Meni teu acan cai-cai acan teh geura sakadap. Urang miwarangan buladi nyeduh cai kopi. Salhapi bari kawas anu cengkat rek cengkat. Sok padahal geus ngarep-ngarep RK Sodik sapara kanca teh gancang tarurun deui. RK Surti ajak gatra pribumi tayalian malar maranehna gancang tarurun. Tuluy bae harita keneh para mitra amitan ka Gansal Hapi. Sawios agan tong repot-repot lah. Da simkuring teh maksa nu bade teras muriling we ieu teh bewara ka nu sanesna. Kedah caringcing pageuh kancing, saringset pageuh iket. Bilih dugi ka pasaran nu sareng eta bagong. Permios agan di kantun linggi. Ina tu bae RK meni teh acan cai-cai acan. Wios agan wios lah permios. Assalamualaikum. Cik RK Sodik tuluy uluk salam. Boroni ngawalas eku uluk salam Gansal Hapi meningali yeus. Bari kawas nu muringis ngadengen uluk salam ceulina jol karasa nyeri. Hatena ratug lain memeusan bet asa asing kana naon rupa anu diucapkeun ku RK Sodik teh. Sajerutna RK Sodik sapara kanca tarurun bari silih. Sidik harita teh marakal kahemeng. Pedah nu dipicuriga sidik kakarapisan hudang sare. Gansal Hapi bungah taya papadana kupi tulung bah dagung. Manehna bisa kene nuluykeun jejer lalakon hirup. Sakumaha biasa medah meduh taya kakurang taya karingrang. Sok sanajan upamana bae ge dagang ngalaman kudu rugi. Anehna teh atuh Gansal Hapi saprak dagang becan kungsi kakeunaan rugi. Ngan untung jeung untung bae cacak padagang sejen mah remen kadengengang luh remen rugi. Dina mangsana patepung labung paamprok Jonghok jeung Dewi Laraswati. Gansal Hapi geus meunang kabungah deui bae. Sajabati sugema silih tamplokeun ka sono moho. Meunang beja ti geureuha cenah mah Dewi Laraswati keur kakandungan maju kana 4 bulan. Ngan ku Dewi Laraswati teu dijentrekeun naha 4 bulan nurutkeun ukuran waktu di alam manusia atawa 4 bulan nurutkeun waktu di alam kahuripan. Mugi Kakang Uning awe abdi teh bade ngadugikeun warta nu bareus nabingahkeun mana salira Kakang. Ceuk Dewi Laraswati satuta silih tamplokeun ka sono jeung Gansal Hapi. Warta naon nu bade didugikeun ka Kakang teh geulis? Enggal geura dugikeun atuh supados manang Kakang teu ngaraos hemeung. Temal Gansal Hapi bari heungeun sapantarang Dewi Laraswati anu teja menterangan. Dilak soca sang Dewi ngadilak kurunyud dina hate Gansal Hapi aya nu ngurunyud. Kawas useup disambut kulau galindeng sang geureuha ngalahir. Anu ceuk pangdengina Gansal Hapi mah teuing meniku ngagalindeng naker. Abdi teh tos bade masihan turunan ka diri Kakang teh. Ceuk Dewi Laraswati bari nyikikik. Kumaha Dewi? Kumaha? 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 Cobi sebatkeun sakali deui geulis. Cobi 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 sebatkeun. Cek Gansal Hapi bari ngarangkul kana sakasang geureuh. Liwai lame kocop geureuh ngaliwai atuh matak gregeteun. Anu ningal jeung nyana Gansal Hapi meni geus monyong-monyong we nyosor-nyosor we. Hayang malika deui ka sono. Ngan ku Dewi Laraswati kaburu di halangan manten ku dampalingan. Tos Kakang ulah kalalajoanan teuing. Sono moho tos cacap waktos parantos nyerele. Sakedap deui abdi bade wangsul ka kahuripan. Nanging sate acana bade wawartos ka Kakangnya. Abdi teh nuju eta Kakang. Nuju naon geulis? Nuju naon atuh engga saulkeun ka Kakang? Lah, ulah sok ngapanasaran ka Kakang kitu. Nuju ka kandungan mah jeung opat sasih Kakang. Tema Dewi Laraswati bari jeletot. Maneh make jeung nyiwit leutik sagala tapi Gansal Hapi teu si ngarasa nyeri. Kawasna bae lamun loba keneh waktu mah hayang nawar. Sangkan diciwitna saribu kali deui sugan nepi kabaru. Bungah amarwata suta bungah ka giri-giri barang ngadenge geureuha pupulih keur ka kandungan dirangkul di galentoran dirungrum ku kadeudeuh tan watos wangenna. Teu cara ka Nyimas itok parawargi kadieukeun teh sakalieun padeukeut ka Gansal Hapi.
Sok gentak nongongan bari api-api gunam baka tingkung mungka ganggu ku pamajikan sokomo Nyimas Itok gabung kasonogan salhapi kaciri geus mimiti laas. Beda jeung nu geus-geus para wargi. Peuting eta nincak malam salah sapahinggan salhapi teluntak tuluy nyacapkeun kasono ka Dewi Laraswati. Rona geus taki-taki ngintip ngulamprengna bagong pohara hanyeuluna. Harita teh para mitra, pitapak anu geus dirarancang bet poos. Meh-mehan we Dewi Laraswati kaberangan dasasat meni dipuntangan pisan ku Gansalhapi. Nu antukna Gansalhapi teu bisa majar kumaha. Ari geus datang mangsana kudu paturay mah bati hate ngangres. Rajin boga pamajikan nu sakitu geulis rancunit pinter nyugemakeun. Teu bisa sabatai hirup rumah tangga sakumaha ilaharna. Para mitra sadaya basa cahaya balebat harita ngembat. Geus tingkolebat nyulusup tina sela-sela dangdauna. Gansalhapi masih keneh can bisa sare kawasasari. Jadi tuluy ngajentul bari hulang-hulang. Tibelat kanu geus mulang kawasna bae lamun kongang mah geus hayang biur bae nyusul. Ngan barang inget kana dunya barana nu geus pohara lobana, hate Gansalhapi rada ge kaubaran. Sokomo para mitra lamun ngingetkeun hiji mangsa, manehna bisa bae kawin deui. Cek gerentes hate Gansalhapi sabot manehna keur ngajentul kene. Nyawarina ge mantak naon we lamun ceuk dina hiji mangsa. Aing teh boga di pamajikan. Asal si Itok nyaluyuan we naon hesena atuh. Tapi nya Dewi Laraswati moal pun hung kitu daekeun lamun di dua ku aing. Heuh di dua hate. Hay. Boleh jadi pertaluh hate teh nya da pamajikan jadi tilu meureun. Hehehe bet jadi kagugu ye. Asa kagugu hayang seuri. Make aya basa pertaluh sagala. Kawas mertelung kebon we mah ye. Kitu deui nu jadi gerentes hate Gansalhapi. Puguheun ari unggah adat teh mah samalah geus mimiti mikiran hayang boga deui pamajikan. Sajaba ka Nyimas Itok teh para mitra alias Siti Mas Itok katut Dewi Laraswati. Pujieunana teh ari dina palebah dinya namah make waleh. Apa make waleh heula para mitra? Waleh waleh heula kana jadi pamajikan rek kawin orok kaya Nyimas Itok lainnya luyuan. Kalah manum ngamuk bari nongtrol welang lir kacang ningang kajang. Bibir meni jeding-jeding puguh curuk meni bentik-bentik we. Eleuh-eleuh eta juragan Salhapi. Meni kumaha yeuh weh? Ku kupingan teh palayang wayuh nya. Teu aya ti dituna doi. Ieu Salhapi dengekeun geura ieu, batan si Itok kudu di dua, kajeun balik kali gincing. Teu sudi abrik-abrikan dipangmarukeun, teh ti Batawina, anak Amurawi kudu di dua hate mah ieu. Pulangkeun kuring pulangkeun pulangkeun kana asalna entog mulang ari tos janten juragan mah nya emutan teh ngawitan meni ngarancabang meni hayang nyanung sagala rupa pulangkeun kami lah nah barina oge sanget kudu di dua hate mah pokona mah entog mulang sakali entog mulang ih ulah wae kasewot aduh euy teu teu sewot kumaha tuh agan enak aja nya make kudu ngawayuh sagala macem eh cai teko kalah hajat dileguk kalah lalanyung bareto mah jalma masyarakat tos jegud palai nyanung teu aya nun teu aya musyid teu aya uing mah kare-kare kusul atuh tok mun gagandawangan kitu na teu era ku batur didinya anu kudu era didinya yeuh ngeunteung atuh rupi kawas kumaha sakitu pangamung siga parukuyan teh muni palai ngawayuh nya duh muni hayang kumaha aing weh emang geus atuh tong ngawak-wak kitu. Ari teu kasaluyuan mah Itok jeung na deui. Kasalaki waninya celeh kitu nepi ka irung uing diseruakeun jeung parukuyan. Hade euy, uteuk sakitu mah nyongcolang si Ade. Ari irung nyane na siga kumaha kitu, bangir kitu, mancung kitu. Paling ge menclem we weureun, mancung ka dalem teh. Aleh, ceuk Gansalhapi. Harita teh para mitra hayang seuri antukna mah karek nyodolkeun usul. Lamun dina sidang mah geus di voting manten majarkeun adi ayakin aklamasi geus eleh sora cermainna. Tapi da kitu buktina nya hese ari hayang ngelehkeuna pertengtangna Nyimas Itok mah. Gansalhapi para mitra geus rangah manten teu bisa hojah deui. Ari tregteg kitu mah nepi ka peuting eta misah sare. Dan Nyimas Itok kawas panganten keur pista. Moroning daek pacan tea cingir mahiran dahareun ge mitah adina anu ngaran Nyi Oni teh. Nah soheula para mitra.
Para mitra anu mulia, kawas mangsa-mangsa nu geus kaliwat, dipoe kapoe asa kunyerelek naker. Tepung minggu tuluy sabulan, bulan geus bulan meni asa sajorelat para mitra, bulan jeung bulan teh. Geus meh panceng sataun. Ari pikeun gansal hapi geus meh panceng dua taun saprak hirup pinangih jeung senang. Leuwih jauh nganung harti geus kudu ngayakeun seba ka Kangjeng Prabu Begu Ireng nu geus mere sing sarwa kasenangan hate. Tapi para wargi sadaya mungguhin ningang di jalma nu keur dirungrung ku sing sarwa kabunga mudah meduh hirup senang. Gansal hapi kawas nu kajongjonan poho kana kawajiban nu geus dipaheutkeun. Saban taun kudu seba ku nyawa manusia. Nepi kabarang inget karisa poe deui Prabu Begu Ireng nagih janji. Gansal hapi kawas kucing tutung buntut geus teu genah cicing bingung beh ditueun ti bingung. Waktu geus pohara samporetna can mangih sebakeun. Saprak Mang Dasim ngemasi pati gansal hapi lain teu sanggup ngagajih badega. Sok sanajan kudu dipetikel tinu geus ilahar oge. Ngan geus taya nu daekeun boroning jalma nu tadina urang Cikijang atawa lembur sabudeureunana cacak ti lembur nu jauh anehna teh kabeh mugen. Sakitu diolo-olo dibibita rek dibere gaji gede kawasna bae. Saban-saban nu katangan rek ngabadega ka gansal hapi ku urang Cikijang diharalangan bari dibejaan yen kungsi aya badega ngemasipati disebakeun ka siluman. Omong jalma heuriheu leuwih harus batan sora goong. Eta beja sumebar meh ka saban pilemburan. Sok sanajan can aya nu bisa ngabuktikeun bener atawa henteu. Atuh nu bigoga kawajiban nyebakeun nyawa manusia. Meni kokolopokan teu sirikna pangih jeung budak leutik diolo-olo disinamonok di imahna. Tapi kasieun dumasar kana beja nu geus sumebar teh. Leuwih kuat pangaruh batan dibibita ku dunya barana. Antukna basa wanci geus mimiti reupreupan. Gansal hapi kaciri bingung jeung baluang. Pasoman pasemon ngungun alun teu berag kawas bihara-bihari. Kana dahar kawas nu ngadak-adak suda nginum asa tuak bari dahar asa catang bobo lain ngan ukur bawasaan. Poe eta karasa pisan ku gansal hapi ceuk rasana mah asa ngadak-ngadak teu boga naon-naon. Lamun ngingetkeun Prabu Begu Ireng baris murka barang datang seba teu nyampa. Na atu ari koreja teh para mitra gansal hapi nuti tata diulang jentul ujug-ujug ngoreja. Bari heug nepak tarang geus kitu kakara ngadenge gegerendengan sorangan. Waduh waduh. Nah, mani asa boho-boho teuing, aing make susah jang nyumpunan kawajiban Rama Prabu. Saban poe saban beuting dipanggeng tukang tara tolong ku jalma. Heuh si Uhi, si Odih kadun anak-anakna. Baris nyalametkeun diri aing cina babandawan Rama Prabu. Dalah ku kapaksa we batan diri aing kudu jadi seba mah atawa si Icok. Nah, aing make kudu susah-susah teuing walina oge. Kudu bingung-bingung teuing eta we cenah si Uhi kadun si Oni. Kasebutna adi beuteung. Lah, da si Icok ieu bari nage. Adi beuteung ti si Icok. Tapi watirna we si Oni boga budak leutik keneh pisan. Orok kakara umur 7 atawa 8 bulan. Ah, kita bacaan si Icok atawa diri aing kudu jadi wadah Rama Prabu nya mending si Uhi atawa pamajikan anak pamajikanana kitu. Geus boga pikiran kitu mah pasemon gansal hapi ngadak-ngadak pear marahmai. Nu ti tatadi ril rangit angkeup ku pihujaneun dadak sakala cangra sabihara-bihari. Koloyong muruk ka pangkeng tukang sidik Ki Uhi nu tadi mula can balik geus maneh sok ngadon garaple heula di pos kamling. Gansal hapi heug tumpat tempo ka jero pangkeng breh Nyi Oni geus sare. Bari marene budak anu pangbungsuna serengeh gansal hapi nyerengeh. Koloyong deui manehna abus ka pangkengna ngadon numpi bari mujas medi sakumaha biasa lamun geus datang mangsana kadatangan urang nagara kahuripan. Langit biru ngadak-ngadak jadi kulawu kasaput haseup nu ujug-ujug kanel. Kaayaan geus mimiti maju ka simpe. Bubuhan ari kalolobaan nama urang Cikijang cabak gawe jadi patani atawa ngadon daragang. Wayah kitu teh geus ngarampih ngareureuhkeun kacape. Di jero pos kamling Ki Uhi meniku anteng milu gapleh jeung anu kabagian ngarona malam eta. Teu kawas nyang hareupan malam Salasa atawa malam Jumaah. Rona sok leuwih loba. Peuting eta mangan ukur tiluan kaopat Ki Uhi kitu ge jarongjon main gapleh. Cacak wanci geus meh tengah peuting.
Ari gansal hapi beki menekung mujasmili rek sidakep manteng kalalembutan ka alam sejenya takanagara kahuripan ngadaguan guru takna sakadang mitoha nugeus nangih janji nyokot nyeseba pikeun taun anu kadua. Kawas kajadian ti heula-heula lamun makhluk di nagara siluman rek datang. Angin sumilir ngadak-ngadak nebak rada tarik. Sato laleutik anu keur raeng dadak sakala jempe. Lamun sora anjing geus mimiti babaung meni maleuwung, sora koreako-koreako koceakan. Lir anu rek milumapag datangna raja siluman ti kahuripan. Seor angin ngeunageun tutuwuhan di sabudeureun imah gansal hapi. Cungung sora anjing babaung, keak-keak sora koreak. Raket sora janela nu ngahaja teu ditulakan ngareket meupeuskeun perhatian gansal hapi nu keur manekung mujasmedi. Gebrug meunit sorangan tapi tuluy oyag-oyagan gansal hapi surti. Prabu Begu Ireng geus datang. Basa silik aya haseup ipi semu hideung asup ka jero pangke. Naso heula parahita. Para mitra sadaya, sakedet netra jeleg teh pangawak raja diraja ti nagara kahuripan. Kasampak geus ngabedega di jero pangkeng, gansal hapi cerok nyembah bari gancang ngabagiakeun. Rama Prabu, haturan saria parantos Prabu. Kokna teh meni pohara ajrihna para mitra. Syukur bagja kumanyangan adika tetep mihormat. Urta babakti ka diri kura salhapi tinangtu alika cager lain kanyahokeun ku anika salhapi lamun geus jadi salah saurang balad kaula pinasti mua katerap kasaki samalah bisa disebutkeun mua teuraku kasakit nu geus ilaha. Kajaba, kajabi naon Rama Prabu? Tanya gansal hapi. Kajaba upananda sati bangsa manusia sejen. Seperti nukungsi nukaradapan kugiri adika. Tapi nodama Rama Prabu memang ku jisim abdi kandos kala manjung. Jisim abdi kandos nalangan tatu. Alatan ditanda sakura rencangan salemur nusirik. Kana kaayaan jisim abdi kitu cing jiwari teh. Temana gansal hapi ngahaja para mitra sadaya laporan. Tong make dipikiran ku anjeun. Meunang karoroncodan sakitu maanggap hiji ujian barina oge. Tatu anika moalila salhapi di nagara kahuripan kaula bisa nyageurkeun. Tapi nodah mah Rama Prabu. Minangka dianggap cukup silih bagiakeun Prabu Begu Ireng teu gancang nanyakeun seba. Tapi ngabejaan ka gansal hapi yen Dewi Laraswati nu keur nyiram boga pamenta anu kudu ditedunan ku manehanan. Ari kadatangan kaula dina mangsa ieu sakalian bari mawa talatah ti Laraswati. Dawuh timalan Rama Prabu mangga geura dugikeun jadi si mabdi su. Naon rupi amanah ti Nyimas Dewi teh su? Cek gansal hapi bari geus atoh. Susuganan Dewi Laraswati menta sangkan manehna bisa nganyang heula ka nagara kahuripan pikeun sosonoan. Tapi gansan hapi para mitra rada ngahuleng basa Prabu Begu Ireng nemrakeun naon rupa nu ditalatahkeun ku Dewi Laraswati. Kieu salhapi si Laraswati boga paminta cenah hayang rujak polo peuting ieu keneh kudu kabawa ku kaula salhapi. Nasanggup pikeun nyumponanana heuh. Ngadenge eta paminta sanggeureuha nu teu enteng gansal hapi jol ngesang saluar awak. Leuheung basa paminta Dewi Laraswati para mitra sakumaha ilaranna paminta bangsa manusia nu keur nyiram. Upamana bae hayang opieun ngalareuna kayaning martabak hayang hucap hayang balabala
atawa hayang cilok jeung sajabana. Hari dipesenan rujak polo mah gansal habis teh pohara bingung atuh para mitra. Kusabab surti nu disebut rujak polo anu kumaha nu dipenta ku sanggeureuh. Kumaha Salhapi? Naha Andika sanggup nyumponan ka hayang Silaraswati? Prabu Begu Ireng geus nyesedak. Dina kaayaan keur bingung kitu anak kolebat orok anu keur diparande. Ku adi beuteungna para mitra ujug-ujug ngolebat, serengeh gansal hapi nyerengeh. Bari unggeuk gasik nyangupan pamenta Dewi Laraswati nu ditalatahkeun ku Prabu Begu Ireng. Naon rupi nu dipikapalae ku Nyimas Dewi Laraswati ku disimabdi dinantos di subadanan Rama Prabu? Syukur Salhapi, syukur, syukur anak ama. Memang Andika Minantu nu tarambumpang kana kahayang kolot katut nu jadi pamajikan. Tapi naha bisa kabawa ayeuna keneh ku kaula atawa kudu aya heula waktu? Adenge pananya Prabu Begu Ireng cedok gansal hapi nyemak. Tului bebeja yen kahayang Dewi Laraswati rek di subadanan harita keneh. Bakatingku hayang kapuji tea manehna minantu anu teu nguciwakeun. Teu pindah damal yang ngecil keneh kapala Nyimas Dewi Laraswati tinangtos di subadanan Rama Prabu. Hartosna tiasa kacana ku salira Rama Prabu. Pokna meniku darianaker. Harita mamanehna geus latwe poho nu disanggupan rek dipake nedunan kahayang pamajikan ti nagara Siluman. Estuning manusa nu bisa disebut karek borojo ti jero kandungan indungna. Manusa nu teu tuah teu dosa canyaho kana karenghengna pangeusi jagat ku pangaruhna harfiah dunya. Tapi teu kitu ari pikeun gansal hapi ku ayana eta budak jadi cukang lantaran. Manehna beuki percaya ka Prabu Begu Ireng anu tinangtu pikeun mangsa-mangsa kahareupna beuki nyaahmeun. Satutas ngadenge kasanggupan Salhapi nyubadanan pamenta Dewi Laraswati, Prabu Begu Ireng kakara nanyakeun hancenganana, seba nu geus dijanjikeun rek diserenkeun saban taun. Ari hancengan kaula geus disayagikeun? Tepi noda marama Prabu di sawatawi sasi anu parantos kalangkung ge parantos aya kaula nu kujalaran jisim abdi hoyong ngabuktoskeun kasatian ka Rama Prabu jisim abdi moal dugi ka sulaya janji kitu kaula nu. Syukur, syukur bagja kumanyangan. Tetela Andika Minantu kula nu pinilih Salhapi. Naon rupa kewajiban Andika teu dimomorekeun? Sabab Andika geus ngabuktikeun kasatiaan turta kataatan, pikeun mangsa nu baris datang, kabeungharan Andika baris nambahan. Awak gansal hapi nepi karada ngalegedai bakatingku bunga. Eta pisan para mitra sadaya, nukeur diarep-arep teh kapan? Kabeungharan lain baris murangan tapi kalah kabeuki ngabeukahan. Waduh. Kaya kieu mah atuh taun hareup aing bisa jadi jalma pang juga lah ana di satungkeuping langit satangkarak ning jagat. Pokona mah di sabuana panca tengah aing pang juga lah ana. Cekeureun teu sate. Nu perlu saban-saban taun aing nyebakeun nyawa manusia ka Rama Prabu ulah nepi ka sulaya. Hah. Yang kahareup mah gampang. Aing rek ngadengkeun pausahaan we sanggan bisa ngumpulkeun jelema. Bari tangtuna ge moal aya nu nyuriga yen maksud nu sabenerna mah aing teh sasadian jang sebakeuneun dina saban taun. Si Salhapi teh atuh geus meunang jalan sakali ge satuluyna mah baris ngabulung bung atuh. Encer udeukna si Salhapi mah nu kieu mah yeuh. Barang Prabu Begu Ireng tumanya di mana seba disayagikeunan ku gansal hapi dibejakeun yen geus aya di pangkeng. Pangkeng tukang minangka pangkeng khusus jang kaperluan seba. Tapi dodamal Rama Prabu kanggo nyubadanan kapala Nyimas Dewi Laraswati sareng seba kasali Rama Prabu parantos disayangi keun di pangkeng pengker. Kitu kaula nu mangawe pilih kusali Rama Prabu nu mana nu kamana jalan anu disayangi keun ku jisim abdi teh aya kana 5 jalmina kaula nu. Tutas gansal hapi ngomong anak kereles Prabu Begu Ireng ngiles. Kawasna bae bakatingku atoh meunang katerangan ti minantu yen seba dina taun eta
make bisa milih segala rupa. Nasohela para mitra. Para mitra anu mulia, gansal hapi tuluy ngadedengikeun sore anu datangna para mitra ti pangkeng tukang. Tapi sakitulilana betaya sora anu kadenge, boroning sora jerit nyi onih atawa koceakna sora budak. Kayaning es tuning ameni simpe, sepi jempling rehe comrek lir taya kajadian naon-naon. Kakara isukna rebun-rebun kiuhi turun ti pos kamling, satu tas milu main gapleh meh sapeuting jeput nangenan dua urang anak nanu bungsu jeung pangais bungsu arareuw. Ditanyakeun ka nyi onih kalah pungak pingu, pajarkeun teu teu nyaho cenah. Gancang ditareangan mimitina mah teu ibur ieu, teu ribu. Da boga sangka barudak moal jauh ti dinya bari teu kungsi kapikir harita budak umur 7 maju ka 8 bulan pimanaeun bisa turun sorangan tina luhur pangsarean. Ngan barang aya nu manggihan baju budak pinuku getih hanapeun tangka caringin. Di tepi swiring kakara kiuhi katut nyi onih ribut. Kiuhi katatang koteteng neangan anak atuh nyi onih oge teu cicingeun milu neangan bari rawah riwi. Jeung garos singsat. Tapi budak dua waleh teu kapangih jabat ti kanyahoan baju anu kapangih. Nya tayalian ti baju anakna nu leungit. Poe eta para mitra lembur cikijang lain bae ibur. Samalah tuluy harengheng alatan rayat-rayat boga karep rek ngajura gaimana gansal hapi menta tanggung jawabna geus nyebakeun sasat anak dirina pribadi. Waktosna seep di para mitra.